Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairul anam wa ala alihi wa sahbihi tabul kiram. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrahli sadri wa yassir li amri واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أمر لساني بذكرك وخاصته وقلبي وسري بطاعتك. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بالدعاء وترضى بالقضاء. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jalunni ya badi'us samawati wal ard, ya da jalani wal ikram wal masahati wal balabati wal barati wa hlubnatan min lisani yaqtahul qawli bi'iqati rabbatin summa talinu juluduhum wa qululuhum ila dikrillah. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la maqluda illallah, la maqsuda illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil adhim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukru khayra illallah. Ma sha Allah la yasibu su'a illa Allah. Ma sha Allah la ma bi kulli ni'matin fa min Allah. Ma sha Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Ayyuhal hadirun ittaqullah hatta tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Langkum tipayur orang sadayana muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah ditakdirkeun, dikudratkeun, diiradahkeun tiasa tempatna ieu tempat anu mulia. Anu mangga tempatna urang sadayana mudah-mudahan janten wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sareng surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Daya sanes yeuteu mangrupikeun kanyaah ti Allah keur urang sadayana. Urang sadayana dikersakeun, dikeretekeun manahna, dilengkahkeun dua sampeana kanggo ngalaksanakeun thalabul ilmi anu mana dina sasasi sakali urang sadayana biasa ngalaksanakeun doa bersama istighosah manaqib sareng subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat mantena. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para tokoh masyarakat khusus panginten guru bangsa dayana kersana mukarrab al-ustad Yusuf Mubarak al-Mahdud. Oke, tokoh masyarakat, Pak RT, Pak RW, Ketua DKM, Ketua Masjid. Oke, kehilap kepada ibu, para bapak, oke, para santri putra, seorang santri putri,
anu kusung kuring dipihormat kalayan mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dinaya kesempatan orang sadayana masih ngadaras kitab Fathul Muin amari pangten ngabahas tentang masalah netepan berjamaah. Alamut kene berjamaah na we hukum nama kenbae ilah koge emut kene berjamaah na insya Allah ilah sawah emut mudah-mudahan yakin orang pulang ini ayo orang lain cerukin karena Jumat. Ya alhamdulillah para ibu para bapak sadayana sungkurin di dia panginten ngerinti sarungkun alote tosan tahun ibu ayo nanti ulang tahun manulah ada alungkan karena balong mah. Ya deh alhamdulillah perjuangan tos satahun santri tos kira waktu 70 ya bangunan alhamdulillah berjalan. Terus kegiatan-kegiatan alhamdulillah berjalan kurang kali alhamdulillah paling terbilu tepercan tes weh ku ini ibu. Lihat sedangkan tes lagi, nah tes serta apa, tes serta. Ya pokoknya nama, pas uli karun ini, teh, yang mana hasil nama teh, sok, mak, gempa, bapak, abaduman, walaupun udah gak apa. Alhamdulillah para ibu sadayana, kalau saat di malam ayat, teh gak bahas Jumat, itu kekumpul. Udah teh hampir se-Jumat, teh kumpul. Nah jadi hasil perkumpulan kurang, buat pengeroyang kurang, pengawasan berjalan murang kali ayuna ngawas berjalan bangunan berjalan iya teh tina ladang kukumpul tina ladang sasar tina ladang gotong royong yang alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim paswin di sholatil jum'ati iya pardu'ain indas imai syaro itihad wa muridat bima kata walang takun bihali fa'dil adad awli anna syi'ari hali idhari wa kana sallallahu sallam mustahbian biha pasal merupakan sholat Jum'at kumaha cina ibu-ibu madak pada Jum'atan biasa seles nama istiyoke Jum'atan lamun demi burden bir nah. Ya, lamun demi berhenti, nah biasa. Ya, dan waktu kita jika ada pun ini mah, ya, kalau pun ku mayoran luka, tenang awam. Nah, daripada dimulakan karena fitnah, dan terkadang ini hadir Jumatan ke masjid oke, hari ayat niat koyom katingan ku aki-aki mah, ulah. Ya, apa sih? Tajet asal pokok di pardu kenjung ate kapamer get kumaha cenah istri hoyong kenging ganjaran Jumat sabab hari ibadah Jumat ibu bapak melaksanakan Jumatan dosa dilebur dengan datang Jumat deui tapi kan bapak-bapak ibu-ibu kan biasa kenging cara nak kumaha bapak-bapak nak tos kui Jumatan ku ibu-ibu sayogi keun sambel haneuh goreng peda haneuh sambel lada cai haneuh peudeuy jengkol haneuh digoreng haneuh sayogi keun caroge urang tuangeunana geus tuangeun bisa disayogikeun kan bentunggana. Ibu-ibu walaupun terhadir ke masjid, kenging dan jalan Jum'at. Itu ibu, bisi oyong dan jalan naon. Jum'at, saya bikin sahab. Salaki ibu-ibu. Tuhan salaki patuh. Jawabnya ayat sodako. Nggak kapari, Allah boleh butuh tuh. Sebab dia masih kayak menjaga bikin. Ya, wajib Jum'atnya culang-culang. Langsung yang gak asalnya lu lah ya, tak berakhir ibu mudah-mudahan sakinah mawadah.
dan Jumat. Di mana jenazah dan Jumat? Buang-buang nggak terampal. Osok Jumatan tiap minggu dan Jumat pas seminggu sekali ya. Ulah dari kasih haji etak no. Jumatan pas seminggu sekali. Dengnya dan Jumatan pas seminggu sekali. Di mana ayah dan Jumatan naik mutar gelar? Ya, kudu apa isi nak gelar? Ulah pada cangkang nawe alus hari isi nak apa? Buah-buah pahit, buah-buah racun beres. Jadi ulah kaki kuku cangkang ibu. Hartos tu, ulah kaki kuku cangkang isi nak apa penelah? Ulah kaki kuku wah ibu bener ajukan padam. Bentuknya misalnya 7 meter, bajunya 8 lapis misalnya. Ermula nyatara belum tentu isina belum tentu maka ketahuilah isina. Nah, isina nate amalna lamun dina pribadi jalmi. Lamun dina Jumat intina di mana ieu Jumatan teh? Sok aya terang di dieu teh. Nu terang di hadihan umroh, leuseurna ya. Di mana asana Jumatan sok? Aya teu terang. Kasih tahu ga ya? Mau tahu banget? Mau tahu biasa? Mau tahu banget? Ayana Jumatan maribu sadayana kapungkur Allah ngadau ka malaikat. Qala inni ja'ilun bil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lah. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Saur Allah ka malaikat, hei malaikat, kami rek nyeun khalifah di muka bumi. Nyata manusia teh. Ari ceuk malaikat, nah Gusti make digolongan manusia. Kan manusia mah tukang mayup sidup di hawa yasiku bima, tukang nyeun karusakan, tukang nyeun bocorkeun getih, saling bunuh, saling hasud, saling perang, saling pasea, nah teu digolongan malaikat. Sedangkan hari golongan malaikat mah warnahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisuh. Malaikat mah tukang tasbih, tukang dikir, tukang maca tahlil, tukang maca selawat. Sakumaha kamari diterangkeun di mana asbabna aya tasbih, di mana asbabna aya la ilaha illallah, di mana asbabna aya takbir, di mana asbabna aya la haula wala quwata illa billah. Upami nu ngaos, upami teu ngaos, sok ke soroban deui lah. Cak Allah qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Malaikat kok protes. Kami leuwih apa daripada ahalanjeun. Mata ibu ieu teh isarah keur urang. Lamun urang ningal jalmi anu kinten-kintenna berilmu, ulah gampang ayeuna memvonis. Tapi kudu tabayun heula, jelas heula di mana ieu pangat ieu kunaon si ieu. Jadi ulah kadang-kadang urang mah percaya karena hoaknya, karena hoaknya langsung negosi. Apa yang gula di mana yang datang berita ulah wakagam dia percan. Eta malaikat langsung merasa berdosa. Cek Allah eh malaikat wayana anjen kudu toak tujuh kulingan. Di Baitul Ma'mur malaikat toak tujuh kulingan di Baitul Ma'mur. Akhirnya malah Allah merintah ka malaikat Jibril, ka malaikat Israfil, sareng ka malaikat Mikail kudu turun ka alam dunia. Piwara naon? Piwara ngadamel Baitullah, Ka'bah. Anu mana dina eta Ka'bah teh aya mimbar. Mata dina setiap masjid sok aya diayakeun naon mimbar. Ngadamel malaikat Ka'bah. Saatosna itu setiap dinten Jumat malaikat Jibril naik ke menara. Tujuan bade naon malaikat Jibril naik ke menara? Bade adan. Malaikat Jibril. Saatos malaikat Jibril adan, teras malaikat Israfil naik. Bade naon? Bade khutbah. Saatos malaikat Israfil khutbah, naik malaikat Mikail bade naon? Bade ngimaman. Jantan anu adan malaikat Jibril, anu khutbah malaikat Israfil, anu ngimaman malaikat Mikail. Jeung malaikat Jibril adana kuring ieu teh pikeun jalmi-jalmi anu adan. Ganjaranna pikeun jalmi-jalmi anu adan. Da malaikat mah ngalakukeun amal ge moal naon diganjar keur saha amalna malaikat keur jalmi-jalmi.
manusia terurang jadi kudahe adan teh 12 tahun tuli-tulian adan wajib batal jana wajib eta jalmi teh asup ka surga mata santri ulah pamumun kitu adan teh kudu pamumun nya kumaha bakal apa jaman simpulin nuju alit adan sakaliawan nya Allah Akbar Allah Akbar kudu aturanan Allah Akbar Allah Akbar kudu dioper-oper jadi wadah mah ke akhirat ke bakal benteng pan beuna bakal panjang jeung wadah mah lain seumur panjang napas panjang beuna oe ketika dina tu kaadaan tah bapak-bapak cing darek adan nya anu hayang sarea gantian tapi jeung sahatna ada nunggu kaluar balik deui we soal tadi bisi aya kitu ya adan ka jero masjid salat teu langsung salat ya nama tempat kadang haji itu ibu bapak tadi tanggul ke Allah saya tiada jin haji bawa kacang mau soal istina cek malaikat Israfil khutbah nak kulim pikir jauh-jauhnya anu sok harutbah jadi khutbah ayunah sok harutbah diganjar kuganjaran malaikat Israfil paham cek malaikat Mikail ngimama nak kulim pikir jauh-jauhnya anu ngimaman ayuna kumikatun ayuna patakun damai ari jalma abikan satu jamaah amal anu dilakukan kujami kumalaikat Jibril Adam kumalaikat Israfil khutbah kumalaikat Mikail mimaman etak kababian sakabe jamaah ganjaran anu dilakukan kumalaikat anu tilu etak tah ayana jumat etidinya harpese terang ayuna ma etak asbab nujul ayana jumat aina kana hukum kumaha hukumna jumat hiya fardhu ain hukumna jumat teh fardhu ain ari fardhu ain teh nutup kasaban-saban babako lamun ceuk bahasa Sunda lamun ceuk bahasa Arab la yasudul haraju an bil baqi teu bisa gugur kewajiban ku pedah dipindah makmum sejen eta fardhu ain ari fardhu kipayah mah gugur kewajiban ku pedah dipindah makmum sejen seperti skos, pertos, ngurus main kita perlu kipayah ya, gugur atau buruk sarana yang ngurus main cukup perwakilan alipan lain itu bisa diwakilkan ke batur keras setiap individu manusia berarti kena kauran palu lain, biji nah. Indah si manisya wikiha nganggurkunnya sholat jumat palu lain nalika cumpon ayana kumpulna syarat lamun can aya syaratna tong maka jumatan kade mana syarat-syarat anu tertentu teh wa buridot di maka hiji aya na jumat dipardukeuna di maka ngan emang di maka can diadakeun jumat sabab can kumpul bilangan dan iman mane saalit di mana atuh diadakeun jumat digelar dugi ka tenggelamna jumat di Madinah teu jauh benteng sapertosan kamari anu terangkeun berjamaah oge digelar teuna ramena di Madinah sabab di kota Madinah mah jalmi-jalmi teh seueur anu iman ari di Mekah mah salih keneh anu iman jadi lamun ngalakukeun salat di Mekah moal aman matak cari aman ajeun teh susurumbutan can dilamekeun ngalaksanakeun salat Jumat di kota Mekah ngan dilamekeun di kota Madinah kusaha eta teh kusaha bin Zaroro awal anak itu saat binjaro di Korea di kampung bahkan sholat Jumat teh abdul sholat pangutamina di antara bulan-bulan sholat duhur asar maghrib isya salam subuh pangutamina di sholat Jumat ah. Mata pantas cek di nakulan kuru kiro datang khosin jalma anu tara dek mangkat Jumatan etape sepertos kenmon ya cek ibu-ibu udah kesalahina ada apa ya ngecek simpulin tak Jumatan ya ulah waktu Jumatan tujuh akan seminggu sekali ya ya oh ya sok kaya lu seminggu sekali ya jika istighosa sebulan sekali kadang mah ore kaya gitu ya terkecuali anu dibuka tempat saat ini wah sumiat didalika kunaon mah ke dinamnya Jumat lisima inas salopan nabi namnya Jumat lepak kukul manusia sok barokahna Jumatan ibu bapak ya urang teh jadi apal oh sieu teh aya ini jadi can paek bisa kan jadi apa silaturahim tah seperti ayeuna urang di kumpulan kieu oh sieu teh katingali kene hirupna
gitu kan. Tah eta hikmahna kumpulan ilmu ngan kumpulan kumpulan anu mana eta kumpulan teh kumpulan anu berfaedah. Bahkan li anna adam isama imanawa sabab Nabi Adam ibu terang Nabi Adam bapak urang kumpul sareng Siti Hawa nya min Muzdalifah di Muzdalifah sunya jaman karena jaman jadi we Jumat ibu Nabi Adam teh kaset. Kan untung zaman harita istrinya kan seluruh Siti Hawa ya. Lamun ayuna Nabi Adam teh kakak sepana seluruh Nabi Yusuf ya. Aku di Yusuf jadi kurang memaham kan ya. Kasep, nah kasep yang Nabi Adam kan daripada itu Nabi Adam ada Nabi Iji istrinya Siti Hawa. Hawa Nabi Yusuf oke ada kasepnya setengah Nabi Adam. Kan kita ngeretan bawang karena kakirut panahnya terkerasan jelina. Kakirut panahnya bahkan ku indah ningali kakak Seman Nabi Yusuf tujuh beda lah ku Yusuf Cibembem lah ya. Terkadang moho gitu ya, terkadang kasima ya. Ibu-ibu ke kasima gitu ya. Hayang nalung ke kembang nah ibu ke jempol nah ke kembang ngukur nalulah jempol nama iksa gitu. Taji mucum alam ala tuli mukalap kasaha wajina jumate kasetiap jami mukalap. Ari jalmi nu kalateh kumaha anu kataklip. Ari anu kataklip teh saha? Saha ibu anu kataklip teh? Urang nu gaduh akal, nu Islam, nu baleng kataklip. Patak lamun bapak-bapak alim Jumatan geus we statusna jadi jalma nu gelong. Sabab jalma nu gelong mah teu wajib Jumat. Kelong aya jalma teh Jumatan waktu Jumatan. Sebut deh, mana yang jauh, mana yang majmur, tenang naon, carekan deh, mana yang makin ikut jauh kaulah, dah, jauh anu jauh, mana yang katakli, terkubut di paling najun, berarti lah mana yang kejumatan, berarti gel, lah, lu calak dulu, mana yang kejumatan, gitu ibu, atau sebisi ibu-ibu mandi menakan gitu, lu terjun, ngantar, ngangkade nih, ulah sembarang jauh, mana yang jauh, ulah nih, lamun lain warga urang bisi musafir sabab aya gambaran ke kapayuna jalmi anu musafir mah memang aya istilah teu wajib jumat anu aya perjalanan mah bisi eta teh urang Jakarta ulah kan carekan tingali heula ieu wajahna wajah salaki ibu-ibu lah yeuh urang wajah salaki urang geolo sadurang teh meureun jeung salaki teh heula lamun salaki geolo bade pamajikanna edan atuh kudu babarengan suami istri. Nya watawai sobil haki watawai sobil sob. Dakar wajib Jumat di jamil berkala tulis sifatan dakar. Dakar teh nyata paman get. Nya paman get anu ayah ngegantungan eta dakar. Nya siki dua nya ayah ngegantungan eta dakar. Zakar berarti statusnya paman paman get dakar. Kur beli jamnya anu merdeka. Ari merdeka desa urang. Ya urang merdeka, lain abi ari abi teh jami beulian jami ditahan. Padahal jamu Allah Isa teu wajib Jumat ka istri. Ibu-ibu mah nya ceuk tadi istri mah di mana? Di bumi. Ngan lamun hoyong aya ngajar Jumat, saya bikin goreng. Goreng, da goreng ze. Sanggo hang? Cai teh hang? Oh, lamun aya ayeuna masyaallah eta aya ayeuna mah bakat insyaallah. Wa khursa wajib di Jumat ka banci. Ibu terang banci bencong. Nya anu lebay, semalam cek 1000 mana robek lagi. Memangnya ini negara ka banci. Teu wajib tong Jumatan bae dengan naon banci mah. Sok aya kitu nya, banci nya. Juga ayeuna waktu panjang juga awewe ari pasar beureun. Woi. Aya anu kitu tanya, banci eta. Aya di banci kecil, kokolok lawak, berkokot gitunya. Ari pas ditaros, mang balik ke mana? Balik ke itu. Banci ke wajib, dimana ke Jumatan. Berarti lah bapak-bapak anu cager, udah Jumatan, ngesen banci bencong. Ya. Saham bencong teh, salah di ibu lah buat Jumatan. Mau lah buat batu, lima kau rame ya. Barakan buat batu, maksud tadi pulang ke, papa nak ayah ke, mungkin ngobrol berkurang, belum terdorakan ya, ya. Ngobrol bermaya, weh maya gitu ya, berumah sah, ya, berumah sah mana cici, weh, berumah sahnya berada di tempat.
sungkul sesuai sadar. Rekan-rekan tak sungkul kita mengusulkan kemarin kita berdoa. Nah itu tuh lagi itu berdoa anaknya. Layu sapir memari kena sesuai pemisahan ke anu sapir mah contoh. Ulang balik ke Jakarta. Nah dengan catatan angkat ke Jakarta. Nah sebelum pajar, sebelum sunat. Misalnya pagi Jumat, orang waktu mangkat ke mana? Ziarah ke mana? Ke Pamijahan. Tenang naon ke Jumat lagi itu. Asal berangkat, nah sadacan, pai. Sadacan, suruh. Gue kok mau menerima. Nggak kemudian tema satu suruh, gue lah. Bayana itu mah. Ya, ulah Jumat yang di jalan. Kudu Jumat ulah. Itu di lembur. Gue yang mandur. Ini lari aja, ini kati jaro. Kita oge musafir ke wajib Jum'at, lamun musafirnya tujuan rek dagang. Atau rek silaturahim. Atau rek ziarah. Nah, namun dia mah, abis rek ke Jakarta, rek naon ke Jakarta, rek nonton konser dangdut. Eta mah tuh bisa, eta mah. Tuh Jum'atan, kudu Jum'atan, sebab perjalanan nama, siap. Nah, untuk perjalanan toat seperti kena rek silaturahim, nagi utang, rek naik, rek naon dagang, rek kadulur, rek nyumponan, anu salian di maksiat, we. Tuna naon tuh Jumatan, oke. Ngalem rek maksiat, mah, wayah nak kudu Jum'at. Jangan tuh wajib Jum'at, rek kan gering. Jadi lamun anu cabut, tapi itu Jum'atan, anu sebenarnya mah gering, gitu mah. Ya mah kering, mah ini mah terdari naon mah. Jum'atan mah datang berakal, menjelma mah mudah ibadah, berakal ibu. Ayo na weh tau jauh-jauh. Ya kakupik nih, kabumi anu kampung ilnya. Kakupik nih, terdari ke masjid. Tuh gelo ya tete. Ya waktu na orang ngaji, tuh ngaji. Gelo sebenernya. Puntennya simpulin, mesti kasar deh. Mereka simpulin mah makhluk halus, makhluk kasar. Watajibu ala mungkin. Wajib Jumat kan mungkin tak keluar. Di cicing di mana? Bima hari ikomatiah di tempat cicing orang. Ya, di tempat cicingnya arba'ata ayam. Bahkan ibu, lamun ayah sema datang kamu ke orang, orang jauh, tapi cicing nanti opat kue. Maka eta sema teh termasuk mungkin. Kulah kemarin eta sema termasuk jauhnya mungkin di cicing opat kue. Ketika diadakan di lembur iya Jumat, wayahna milu Jumatan. Sebab statusnya mungkin. Berarti amusuk dia termasuk mungkin pisahnya. Tos saka, tos tulang tak. Woy, padahal mungkin. Bahkan ibu, lamurnya sama orang gak bumi dua. Ya. Berarti lamur gak bumi dua benar. Mungkin badan gak bumi orang, mungkin. Misalnya, di Cibembang gak bumi. Di mana oge di Cicalengka atau di Bandung oge ada bumi ci wajib Jumat di mana? Nah di Cibubur Cibembeng di Cimanggung atau di Bandung? Bandung. Hah? Gaduh bumi dua tempat cicing dua hari itu kali osok. Ya mana lah hari ketiga ibu abah bernyanyung gue tak kuat makan di bumi dua gue. Apa hari nyanyung mereka itu nama mata apa? Rahasianya orang yang udah benar ya. Ya kumaha sebab itu kalah mah. Nah wajib harta nang sana di Cimanggu sekian M sekian miliar bukan yen pokoknya di Bandung oke sekian M wajib di mana ke Jumatan wajib di mana panglilana urang cicing atau panglobana urang harta. Gue pakai harta di Cimanggu ya daripada di Bandung. Maka di Cimanggu. Atau di Bandung sebaliknya. Kumahalan usahwa kan harta na. Mobilnya di dia Pajero. Di itu oke Pajero. Namun pamajikannya dua bulan di dia umurnya 17 tahun. Di itu oke 17 tahun. Aku yang status nama. Maka lamun gambar akur pas hari Jumat manehanana ke di mana deket kue Jumat. Misalnya kue kenis kan di Cimanggu, maka di Cimanggu dekat kena Jumat. Harta se di mana mana kado bumi dua, bari dua dan awas di tempat. Nalang dia mah ngan sebut kado ngarang dulu. Ah abdi kado bumi di situ, tapi tak lagi cicingan. Cicingan di dia di Cimanggu, maka di dia. Nalang dia mah di dia tilu kue, di dia tilu kue berarti dua dan awas di kemaha.
cicingan, maka tinggali tempat cicingna panglobana di mana, atau harta urang panglobana di mana, atau keluarga urang panglobana di mana, atau lamun aku di mana tempat anu paling deket karena melakukan Jumat, maka di tempat eta, imah nu eta, masjid anu eta urang ngalaksanakeun naon? Jumat. Apa sih? Bahkan wajib ngalaksanakeun Jumat pikeun jamaah yes, mau mimbaran tidak? Di mana-mana mikir kakupi ada, maka eta jelema anu mikir mik wajib Jumatan. Ngan ari jaman ayeuna mah memang ku mi bahkan teu kudu ku mi kukur jami adan we ya sora pangtarina di dieu bari alus. Adan we cobaan nya tong nanggung ni kakupingeun ku bumi-bumi, maka eta bumi anu mikir adan wajib ngalakukeun Jumat. Nah, itu berarti kuping dari kuping memburu katanya orang terbingung. Padi dia tu kau kuping ada, dia kau kuping ada. Dia tu nanti ambil semaju atas bahaya gitu. Jadi status kau kuping ada nanti ada nak anggap dengan jonaon. Mie, ya mie kan di Korea, di Cina nya mata pelajaran Samsung. Kalau di Arab mah Samsudil kalau nanti. Ya kopi adalah itu tulis kopi. Wajib Jumat dirikun tapi ejen suban sah suban teh budak letik mata kira-kira budak letik ngaganggu tong dibawa ke masjid cancang lindungi kira-kira ngaganggu mah nges kamu ngagangan mah nges di bumi mata budak letik anu can bae mah nges tong masengak bawa ke masjid cicing di bumi nya kekepan kuimina bapanas nih jomben berjalan maaf Jumat di masjid. Jadi dekat ganggu di batun. Ia mah budak proses di bawah kobok-kobok-kobokan. Ya, apa liuk dia dekot di jeli imam teh gitu kan? Ingat gitu. Jadi ingat karena jadi enggak kalah ingat bakal fokus. Mata kira-kira anu patah ngagak di Jumat. Ulah. Bahkan ibu anu patah ngagak di Jumat kare di lamun buran goreng. Ya. Kak akraus nyawanya semitna bau nasin. Kakukas kamu di Jumat. Semuanya ganggu ya tapi sebenarnya mah wayanan dekat ke masjidnya waktu Jumatan bapak kaburan goreng sebenarnya mah nah, ganggu dulu kali ibadah Jumatan ya kajar pemele pas balik Jumatan dan bagi ke Jumatan di kami di subuhan lalu setama itu cuma temele itu nya wilalah ganggu sabaraha orang wajibnya Jumatan deh arba'ina. Di mana-mana ada 40 orang. Jadi ada 40 orang jalannya anutus mukim. Mustautin. Tapi kan santrinya, santri. Santri termasuk syarat sah Jumat. Tapi santri wajib Jumat. Harus se. Pikir anutan mukimah termasuk syarat sah Jumat. Tapi wajib naon. Cuma mana luas 40 orang teh menurut pendapat Imam Syafi'i mah kudu jama anu mustautin jeung anu mukimi. Ayeuna ieu aya permasalahan. Kumaha lamun seandainya urang teh Jumat da maklum urang mah Jumatna paling akhir ngalehkeun imam. Bapak-bapak, bisi imam kaneuli datang ke masjidna tong salahkeun eta teh. Da emang imam mah kudu paneuli. Sabab nyaah kanu jamaah. Nah, lamun urang paneuli sandayna, tuluy manggihan salat Jumat. Berarti si imam geus meunang salat. Urang karek dong. Ya, berarti statusnya ulang mas. Mas kok. Maka sope ketika beres salam nasimah, ulang tambahan dari ini salam. Kalau sope, ulang dulu ujung imam salam, udah berapa kali satu maha. Kali salam, namun kabulangan. Kan supaya pohonannya, jalan mamanya. Kupoho mah ereh, tapi oginya. Nu ereh di kupoho, kucilaka, jalan mati. Namun poho, satu maha gagake, satu maha pinternya, poho mah nyapoho, weh. Adik poho, kita inget. Ya, kalau cilaka sama jari gelut lagi cilaka mana? Cilaka, weh.
jelamatnya di mana-mana yang sing. Ya, elek bayar misi menjaga roge. Cetai besok si anggel kenkuring ke WC. Sosana jadi jaga di anggel ke WC. Cingobo si ya cingobo. Obehan, obehan. Lamun tadi anggel yang ngapai. Misi bina kasur. Nah, cahana kapa bayar. Kasur nanti Rusia. Elek, mana kong ngajak kerja lo mama. Dapat yang kembang, marah deh. Lalu sih, ulang sepang koba ada uang, ulang cangkeng, ulang tata. Ulang, iya ulang, lemah. Ulang apa enggak? Di hadapan Allah, mah hina kabeh ke lemah. Kayak lu gagak, lu gagak mana, lu nahan hawa naf. Lu gagak mata, lu hadir. Iya, ibu-ibu, bapak-bapak, garaga itu. Putih-putih yang salapan, salapan. Cicing di dia, dah ada nama apa. Ya, soalnya, gak beres, ustaz, gak beres, ustaz. Mual, gak beres, ustaz. Iya, lu gagak mana. Semua yang beres, meskat tinggal lewe tumpeng, tumpeng setegang, pandang lewe jengkalapa, jengkupat, muaw, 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 gitu ya, muaw, muaw, dulu-dulu, komo muaw, ya. Terus, tulikin herah, beres, apa? Ya, dilahir orang nih, pada balik ini sekali sekali, ya. Bios, bios, lah, sekali sekali, ya. Baik, carikan lah, ya, nanti sekali, untuk terima balik, ya, untuk carikan untuk cincin video. Bunten aduh, ah, ambil bunten, bantu, jangan, ah, gitu. Kumaharam menuju matan teh 40 orang pas, ya mak, pas ya 40 orang menuju matan teh. Ayah pesta ulang anu batal, maka bakal kabe. Ayah di dia 40 terjalan ni, ayahnya ayah lebih bahkan. Lebihnya ada 40 teh 40 teh rek jadi imam rek salian ti imam mata anu jadi imam rek nulis nikah rek can nikah asal salian ti imam 40 jadi harta se tu salah pun cerai imam pun kawin hula cina kudu apa hula cina eta madu gitu terbunuh yang penting pas ya bacaannya asal salian ti imam ayo 40 koma lebih imam ngalap 40 pas batal sahurah batal kabeh jumatana kumaha badan batalna kalakah kaluar kalakah gigi beberes jumatna beberes teh antos teh tak datang ayo kewajiban sah kewajiban PRT jeung PRW kana datang nya nya ulah data bantuan unggeus jumatan di sekolah bener teh yang 40 kumaha jelemana kumaha hadir ada tak kewajiban RW nya kewajiban kiai ustaz mah nundukkan hukum-hukumna ditambahkan gegedor teh ceuk PRT PRW teh ayo salawat gedor di mana bukan di kamaran geus ayo ke masjid eta kewajiban pemerintah ya siapa yang RW jadi aku bayar sepakat jenak, aku mahal aku kurang di 40, tapi orang Jumatan. Kalau orang Jumatan, kurang di 40, sampai Jumatan. Ya, Jumatan. Ya, ngangke ikhtiar, saya diakhiri, aku melakukan sholat dulu. Atau lama, ya itu bilang nanti benar, ya 40, asal lama, itu dia di Jumatan, saya nunggu, saya kurang, kamarin mau di luar. Ya mesti kurang maka ya calana sholat naon sholat du lamun kurang dina opat tuluy calana ngalaksanakeun Jumat para ibu sadayana dina waktu duhur ya dina waktu duhur dan Jumatan teh sebenarnya hakikatna opat opat nanti gantian duhur bah karena ayo utbah kaji, ayo utbah kadul tayo takut bate, seolah-olah sholat lupa-lupa maka kalau muncul utbah ulah garangin jumpling, rek ngartos, rek itu dan lu penting mah ngaregepkan ansitu lain ngartos mana ansitu, regepkan anu utbah nah kurang mah terkadang ngaregepkan terlalu ngaregepkan deh bahkan aku ngaregepkan kerek lain hari ini Jumatan teh wah ieu cenah di dieu masjid sesak ieu imam teh kunaon oh khutbahan lain awah khutbahan mane sare khutbah mane
Hartos, ini perhatikan hutan. Kata ayah istilah jaman ayah nama supaya ayah boleh hati jenah masyarakat mahanana isi hutbah sok ayah diterjemahkan nanti terjemahkan nama 2 jam hutbah ulah sholat ketundakan mah 5 protes senang ah sementara di mahanyaka jumatan kuno suratan lagi oh kembali jumatan mah justru sholatnya kudul di lah hutbahnya sakan hutbahnya sakan atau se apa lupa keperluannya harus Jumatan teh. Tuluy Jumatan saena para ibu para bapak sadayana nganggo acuk anu bot wangi ayah wangi gaduh teu gaduh teu naon teu bodas oge teu gaduh pisan teu gaduh kalunggur nigeh teu naon asal nyebut naon aoh auranya asal nyebut aura. Bahkan angkat Jumat itu isu-isu. Jelma anu angkat Jumat isu-isu nya. Ah, lama beberang-berangnya. Beberang-berang. Salah saya ini salah kita, salah Pak Majikan lah itu. Dua nana lah. Bener dua nana kita mulai salah kemulai karunya, kemulai sekolah, ya, kemulai pikiran. Ya bener dua nana lah. Jadi jelma anu melaksanakan angkat Jumat jam 8 ayat itu eta sepertoskeun sodako kontak angkat Jumat jam 10 sepertoskeun sodako sapi angkat Jumat jam 11 sepertoskeun sodako domba angkat Jumat 12 sodako ayam angkat Jumat rek ada no angkat Jumat kena ada kamu di luar kene kena kesadan ayah-ayah di lapa berang-berang kan baik imam berang oke deh tapi imam aku berang ya punya hutbah imam ya mah orang pak berang-berang liur kan mikiran aja keo ya dekat di kan masa minggu sekali pak berang-berang kelah can sep sematang can sep setengah lebih kadang kurang setengah aja ya rek Jumatan yang ingat rokok lah jadi memang kamu aja tinggal rokok lah dia malah belum batu ngorong-ngorong serangan atau kasih pun yang lu kasih pun syukur baca aku kurang 11-12 ya sok resep itu nih nges mandi rek Jumatan seneng rokok yang ada ruangnya jam setengah 12 kurang nya jam 12 kurang teh ngadawan seek di rokok geus ada kala kulagu mata alus awal kene naon pangatu awal kene aya maca shalawat maca dikir mata kemah nya usahakeun satu acan Jumat satu acan adan teh tawasul lah we ada maca shalawat kebarengan nya di mikan geus sudah kadaraweun teu kudu teu kita maca naon shalawat kemah Jumat kemah mulai lah jadi satengah 12 teh kata Nabi saat jam 12 kurang separapa teh maca shalawat nari ya we tos shalawat naon we yang ada lo anu taeling meureun bisikeun di sini sawah di mana nya beberin sanggu sakalima Jumat tah eta teh perlu aya dukungan istri ibu-ibu dukungan ibunya ulah kana diantar kan sebelah Jumatan ibu sedang sakieu elingan dulu dari pak aya salagi masuk pohoan nya salaki malapun kalbar timah pohon apa majikan eta pohon aja kesalah lalaki gitu ibu nya lamun budak kurang dipanggil ke batur bunga emang bunga eta ibu dari lalaki tului dina dina Jumat ayah hutbah ayah salah hutbah dekan diantarusna cera iji maca muji kagusti Allah nya maca sadar maca shalawat tuluy maca ayat dina Al-Qur'an deuleuh wasiatan wa tuluy ngaduakeun ka jalma muslim atawa muslimah hartos takut api lamun khutbah nya aya nu kurang salah khutbahna teu jadi khutbahna takut diperhatoskeun mata ibu bapak anu jadi pengkeren imam ke kudu jalmi anu ngarti ulah patukan-tukan ulah rumah sangat ieu nah maka kudu tukang imam rumah sangat atau nu pinter
ke jangan ganti misi imam batal. Begituan kan ya, si imam bersolat dut gitu. Bapak kan si imam, tak lu tukangan imam kaharut. Tuluikeun nya pagantian batal salatna si imam. Di si imam boson obeser tawa kamu kalah tawa kamu tentang batalan salat. Maka gantian tak wayana pengkeun imam mah kudu jelema anu siap ganti jadi imam. Ulah patukang-tukang, sok patukang-tukang cenah budak di tenor, budak diharep kolot di tukang ulah. Justru kolot diharep teh maraon, da panggah kene. Ya, kolot diharep nya ada tereng kuburna ulah kolot diharep. Bahkan dina ibadah cenah. Al-isaru kitu nya, bil qurbi makruh. Milihkeun batu dina tahu makruh. Matak dina kahadean mah ulah hayang batu heula. Lalu yang panggilannya kan baik kajam tein kolot iya lah kolot lah baik dina udumah kadang kurang helah weh bunuh walah lebih kena naon dina takor rumah ku bayar panggilah-helah nye seperti kena ayana ayah naon itu teh bakakak ayah tumpeng ayah kalapa ayah kerupuk ayah naon dari kupat cawu naon dari tadi teh hampura iya katuangan untuk kesempat lah kesinggungnya pokoknya mereka ada harangnya udah panggilah-helah nya paulahna lain paulahna kasar paulahna sudah kau mawar dia tak ayana oge pada itu pada bapak sadayana nuahna ge emang kudu paulahna ieu tuangeun anu dipayun ka disokeun tadi tos disokeun ayana urang disokeun deui tuangeun ieu aya anu dipayun sadayana kudu nuang ka jeung sawab sarenge sadayana kudu nuang ieu tos aya barokahna cai cing jadi lando. Kartos teh anu nyandakna mudah-mudahan rezekina barokah. Amin. Digentosan ku Allah kudu langkung ageung. Amin. Mudah-mudahan sehat dohir sareng batinna. Amin. Anu nyandak mudah-mudahan istiqomah sabulan sakali nyandak. Amin. Anu cang nyandak cing sadar ya Allah. Dua minggu ini daya cing bahawa. Amin. Belak-belakan gue ya mah dagang eger urang. Lamun urang ayeuna masih antuangan tuli-tuangan eta dituang ku batur salami batur nuangan tuangan urang tuli jadi getih jadi daging jadi tulang tuli manehanna salat manehanna maca Quran manehanna dzikir manehanna ayeuna silaturahim manehanna ngalakukeun tahajud duha awabil jeung tasbih jeung salat witir urang meunang ganjaran mata ibu kudu hoyong pabulu-bulu masih hanaon mah tuangan mah wah rese katingali ieu ayeuna masang beusi buru-buru urang nyangu masak. Ya, benci ayam di makan kali gemak bayam jauh-jauh. Benci, sawok bakal ayam manfaat tak bakal jalan pekin ke orang. Kedua, cik tadi kakupi musim kuring, Pak Herwe tadi ya sambutan musim kuring kakupi, dan kakupi we masalah urusan bangunan mas men, kakupi, semen lah kakupi. Ya, sok ibu bapak namun erek masihan semen, mangga sok kadiakan. Nah, sebenarnya kalau mengkompak matu sahimah, sah-sakit, insya Allah, ya. Insya Allah ibu. Ya. Isu kan, wasallah isu kan daya lah. Ya. Sahimah sah-sah beres, 10-40 saat nih. Sahimah sah-sah, sahimah sah-sah, sahimah mampu. Tapi ulah kepaksa, anwar ulah maksakan maka paksanya. Insya Allah ibu, alhamdulillah, masya Allah, simpulimah tiap dinten iri masyarakat India. Ia tempat di anggur maus kami atas jantan keramik na tului ayana hawi na tembok na jem sajabi na kaina masya Allah ia tiap dinten di anggur kemurang kami di anggur ngadoa di anggur maus yakin para bapak para ibu sadayana anu besmaru panten harta na tanah dana sarang emu tanah na bakal kapan na kurang sadayana insya Allah yakin para ibu Allah makmuan layuh di dunia mual sulayat na janjina bakal kalawas barokan yakin bakal kalawas kalawas. Mata simpuling terbiasa masihan kasayan kapal itu pada bangsa saya iwal punya orang dan ia tenung kurang nusara ya reku sahabat dan pun ayam kubur kurang mata simpuling aja nuhunkan ke masyarakat bantuan yang naon jangan contek dan ibu-ibu pelaku kusimpuling kabel dan kurang yang kurang yang sarana ya nya manfaat aja barokahna ke supaya orang saya yang merasa memiliki. Mata tubuhnya ah kaya bangunan, tubuhnya ah kandung pada dibangun, mudah-mudahan kapan dibangun.
Ieu bae Jumat can beres ibunya bagi waktu Selasa bulan ayeuna urang ngahiji ku ngadoa hayu tahayu para bapa sadayana rendahkeun hate urang rendahkeun manah urang di hadapan Allah hinakeun manah urang ayeuna mah nu gaduh pangkat leungitkeun pangkatna nu gaduh kabeunghararan leungitkeun kabeunghararanna nu gaduh kaasepan kagelisan leungitkeun kaasepan kagelisanna nu gaduh kagagahan leungitkeun kagagahanna landakeun urang di hadapan Allah ayeuna malam ayeuna urang sasarengan takarung ka Allah ngadeukeus ka Allah nyuhunkeun ka Allah apalagi urang saeutus lebaran seueur dosa mudah-mudahan kahiji dosa urang sadayana diampura ku Allah dikuatkeun iman Islam urang sadayana dijalabarkeun milik rezeki urang sadayana disehatkeun bahir batin urang sadayana dipaparin urang kalihan saleh tur salehah anu dagang cing barokah dagangna anu tani cing barokah tanina anu bubur cing barokah buburna anu nyewa cing nyaheun anu dengki cing jadi resepeun anu teu ngadukung cing jadi langkung ngadukung mudah-mudahan perjuangan pengorbanan para ibu sadayana kanggo pesantren Hidayah Al-Mahfud mudah-mudahan digentosan ku Allah Subhanahu wa taala dirizian ku Allah Subhanahu wa taala kulangkung ageung. Oke, atuh urang doakeun tokoh-tokoh urang sadayana, ahli masjid urang sadayana, Pak RW, Pak RT na, oke aya pejuang-pejuang agama, sadayana tokoh, sadayana anu geus ngainfakkeun salat masyaallah, aya anu bade nyasihan kaina tua, aya anu bade ieu masyaallah simkuring. Hadus dinikmat. Kanya ahdi Allah masyaallah manah para bapak-bapak ibu sadayana, wa Allah dikrapkeun pikeun ngalaksanakeun kasayan. Ieu teh kanya ahdi Allah para ibu sadayana. Para santri atau urang kali urang sadayana cing pasahan ilmu anu agung bermanfaat dunia wal akhirat. Aya deui para ibu sadayana, penerus urang sadayana tiwa di aranjeunna. Aranjeunna anu bakal neruskeun ka urang, aranjeunna anu bakal ngadongakeun ka urang, matak sok durungkeun urang kali urang cenah naos. Kunaon Allah ngaluarkeun bencana musibah sabab urang teu daek ngaji minimal daek ngaji ari geus ka tempat ilmu mah daek bageur bolong we insyaallah sabab urang santri sabab urang lain santri hartos teu tak para ibu sadayana ayo urang tungkulkeun mana bayangkeun dosa urang dosa ka keluarga dosa ka ibu rama dosa ka guru tungkulkeun mana urang tungkulkeun soca urang angkat dua pananganna suhunkeun ka Allah sagalana suhunkeun ka Allah ya Allah suhunkeun leungitkeun pikiran salian ti Allah anu aya Allah nyiptakeun urang ngarisian urang nungheupan urang sok urang sasarengan deukeus para ibu sadayana urang sasarengan lain simkuring geus tiasa lain simkuring bisa tapi sasarengan yakin simkuring bakal kengeng barokah ti ibu-ibu sareng bapak-bapak sareng ti para santri yakin di antawis anu ieu aya doa anu mustajab dijabah ku Allah syukur-syukur sadayana dijabah ku anak Allah mangga urang sadayana ngadeus ka Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuati ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sulthanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunub abaina wa dhunub ummahatina وذنوب مشايخنا وذنوب جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب Ya Arhamar Rahimin irhamna. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Abdi sadaya anu hadir di tempat hamba Gusti, makhluk Gusti anu dirizkian ku Gusti, anu dihirupkeun ku Gusti, bakal dimawatkeun ku Gusti.
Jami-jami termasuk adi anu serbasa, ya Allah, adi sadayana tukang ngalaksanakeun maksiat, ya Allah, bayangkan dosa nama yang harus dilakukan ku urang. Soca dipasihan ku Gusti sareng ninggalna, tapi ku abdi dianggo maksiat. Cepil dipasihan ku Gusti sareng ngupingna, tapi ku abdi dianggo maksiat. Pangabeun ku abdi dianggo maksiat. Lisan ku abdi dianggo maksiat. Pandangan jeung sampean ku abdi dianggo maksiat. Bahkan mana sareng emutan pikiran abdi, otak abdi dianggo maksiat. Hapun dan dosa abdi sadayana, ya Allah. Dosa ageung, dosa alit, dosa nu karaos, dosa nu teu karaos, dohir batin dunya wal akhirat. Hapun dan kalepatan abdi sadayana, ya Allah. Dosa-dosa berakhir di tempat, ya Allah. Abdi sadayana bakal rugi kacida upami teu hapunten ku Gusti. Hapunten ya Allah. Hapunten ya Allah. Teu aya deui anu bakal ngahapunten kana kaawanan abdi, kalepatan abdi, kana dosa abdi iwati Gusti, ya Allah. Upami abdi teu dihapunten ku Gusti bakal rugi kacida maotkeun abdi sadayana dina kaayaan bersih dina dosa, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, tetapkeun iman Islam abdi sadayana, ya Allah. Nugikakeun iman abdi sadayana kacanda maot, ya Allah. Maotkeun abdi husnul khatimah, ya Allah. Abdi bakal ngalaman sakaratul maut, gambulkeun sakaratul maut abdi, ya Allah. Maotkeun abdi saatos taubat, ya Allah. Maotkeun abdi saatos dihapunten dosa ku Gusti, ya Allah. Ringankeun abdi sadayana di alam kubur anu sakitu poekna, alam kubur anu sakitu sempitna, tapi ku karunia ku anugerah Gusti alam kubur nu poek bakal caang, alam kubur anu sempit bakal lega, bakal janten roda ya jannah, ya Allah. Abdi nuhunkeun ka Gusti, jauhkeun abdi tina siksaan munkar sareng nakir, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, bangkitkeun abdi di alam kubur dina kaayaan leungit tina haus sareng lapar, ya Allah. Jauhkeun tina panasna panon poe anu tujuh, ya Allah. Abdi sadayana bakal dihisab amal abdi, ringankeun hisaban abdi, ya Allah. Amal abdi sadayana bakal ditimbang, beratkeun timbangan kana timbangan belah katuhu, ya Allah. Buku catatan abdi bakal dibaca ku abdi kaawanan jeung kasayan abdi, ya Allah. Hapus kaawanan dina buku catatan abdi, ya Allah. Gentos kana buku catatan anu sae, ya Allah. Lebatkan abdi kana surgana Gusti. Dina melewati tukang suratul mustaqimna, ya Allah. Lancarkan, ya Allah, sepertoskan kilat angin nyamber. Lancarkan, ya Allah, abdi tempat masjid, tempat kobongan dicalikan ku abdi jinjan dan saksi. Ayana abdi cari di tempat ia jinjan dan saksi. Abdi bakal numpang ia tempat, bakal numpang ia masjid, bakal numpang ia pesantren. Anu kesorbankeun harta tahtana, emutan anaga sareng pikirana, ya Allah. Jinjan dan saksi jaga dia yaumul kiamah. Tiasa melewati cukang surotol mustaqim, lebat ka surgana Gusti tanpa dihisab sareng tanpa disiksa, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, irhamna, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, abdi sadayana mahadir di tempat gaduh ibu salama. Abdi muatiasa agar upami sarehata, ya Ibu Rama Abdi. Abdi muatiasa lahir upami daya Ibu Rama Abdi. Rama Abdi anu ngabiayaan ka abdi nuju alit, bayangkan wajah Rama urang anu pinuh ku kesang wilayah asal. Pikeun ngana patahan urang, pikeun ngajajanan urang, pikeun masihan acuk ngabiayaan ka urang. Anjeunna tanpa lelah masihan biaya ka urang, wajah lama orang bayangkan ke
kacida dorakana dorakana budak lagun can bisa ngerasakeun kanyuri kacape ramana bayangkeun wajah amaulan anu papanasan dilayana anu hujanan dilayana ajan bae poe dilayana kangkungan tapi terkadang urang ayeuna sok tersopan bahkan terkadang ngalawan bahkan lamun teu aya masalah apa sareng urang sok maksa eta dohaka anu sapertoskeun kitu hese eng rahmat jibudana Allah maka urang suhunkeun ka Allah ya Allah hapunten dosa rama abdi hapunten dosa abdi ka rama abdi abdi najan biasa pasihan ka sayang ka rama abdi iwan dina doakeun ka anjeunna pikaya abdi ka dodol dikasih anjeunna satumaha anjeunna parang geus mikaya nikah asih, nikah bodoh dengan sadayana. Ya Allah, memang ramah abdi sanes-sanes ngandung tapi anjeunna nu capek ya Allah. Bahkan abdi sadayana moal aya abdi upami aya ibu abdi. Ibu abdi ngandung abdi salapan bulan. Bade calik, bade nyanyigir, bade nangkuban, bade nangkaran, sesak galahan abdi. Bahkan kurang lagi dijaga sabar ngajari kesehatan abdi. Abdi salapan bulan ayo didapat tuangan anjeunna ya Allah. Bayangkan wajah ibu urang memastikan ayah kata nabi antus tak ayah ibu urang aduh ngalahirkan gaulan setengah ngesok karetun maut sangat nyerinya luar biasa sudah teh urang lahir ke alam dunia bebas tugas ibu urang ternyata urang keluar getih dibersihan getih naku anjeunna bahkan terkadang urang ayeuna bade hoyong tuang di huapan hoyong ibang di ibangkan hoyong diajar wapah dituntut, hoyong diajar nyarios di barunga, tapi terkadang ulang tepernah ngagandang anjeuna, kadang ulang tepernah ngaibangan anjeuna, kadang ulang bosan nyarios sarang anjeuna, kadang ulang ngalawan ke anjeuna, padahal anjeuna sama 100 kali, ka ulang masihan ngahuapah, 900 kali anjeuna ngaibangan, ngancet ibu nama ulang, jangan nyai, mak jumpa parido, geus terus hujan ini nyai ngaring ke emak jeung bapa di mana-mana maot wayahna lamun emak ketika sakaratul maot papa tahan tangki sebab kapungkur hujan jeung nyai di papa tahan rumah nyarios ucapkeun apa la ilaha illallah muhammadur rasulullah jami anu saleh budak anu saleh talkinan ibu urang nuju sakarat ucapan dina malaikat tuhna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bayangkan ibu rama urang lamun teu saya ketika menuju sakaratul maut abdul leuyan pisah lengan sangkeun bisa dohir lukul tapi jeung mati kapungkur urang diibakan ku ibu urang urang mah urang ayeuna urang diibakan ibu urang di rama urang sapertos kantun kapungkur urang diajukan ku rama ibu urang ayeuna urang mungkus ibu rama urang kubur kapungkur urang dipangku dikandel ku ibu rama urang terkadang suatu saat urang bakal ngagotong makal kamakal ibu rama urang dikubur ya Allah ya Rahman ya Rahim pileuleuan papisah jeung ibu rama urang kabeh para santri cinyana ka ibu rama isna du yu'ajibul mawlah bid dunya al bajur wa kukun wa ilai dua perkara anu bakal digancangkeun siksa ngagan berani daerah di dunya kene hiji jalmi anu lajeng dua jalmi anu nganyeri indung bapa teangan cari dua indung bapa urang ku jalan urang nyun hade ka ibu rama urang ya Allah hapunten dosa abdi ka ibu rama abdi hapun tak dosa kurama abdi abdi tak canti hasa masih ada kasayat ke arah jenai wat biasa ngadua ke ya Allah nu masih kaya ayah bersyukur ayah jalan ibadah bikin berbakti nu terus ke ayah berakul udah-udah di kurama kurang ku Allah di tempat ke dina wawah dan di akhir jannah di hapun tak dosa nanti tampi iman islamna nu ayah cik panjang di suana jembal milik rizkina sehat berhormat dina ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Allah, abdi rumaos sebagai umat Rasul, tapi abdi jarang melaksanakan sunnah Rasul. Tapi abdi hoyong syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Umar bersolli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad. Jadikan abdi hamba Gusti anu dihurungkeun dina surga na Gusti sareng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sareng keluarga abdi. Ya Allah, abdi sadaya kana guru abdi moal biasa terang mana hak mana batil mana sae mana awon. Upami aya guru-guru abdi memastikan eta aya guru
untuk abdi. Panjang tebusan ya Allah, sehatkan bahir batin ya Allah, jembatkan balik rezeki ya Allah, barokah tebusan ya Allah. Nutus saya guru-guru abdi, tempatkan dalam lautan negeri jannah pun tebusan ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ya Allah ya Rahman ya Rahim. Hasilkan maksad abdi ya Allah, sehatkan bahir batin abdi ya Allah, barokahkan kasab abdi ya Allah. Ya Allah abdi sadayana hoyong nyawakan tempat ilmu pada menyebarkan ilmu nama Gusti, lancarkan pembangunan ya Allah, rizkian ya Allah jami-jami anu parantos di amanahan ku Gusti rizki, kretekan manana hoyong melaksanakan kehadiran ya Allah, hoyong melaksanakan tempat hoyong ayana masih jami-jami anu ngaraos ya Allah, mudah-mudahan abdi sadayana dipaparin taufik sareng hidayah kanggo ngalaksanakeun ibadah ka Gusti. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa khisna min dunya muslimin wa khisna min haramil ya Allah, mautkan abdi husnul khatimah, mautkan abdi kaya mukmin sareng muslim ya Allah ya Rabbana ya Rahim. Abdi paparin pamarentah anu adil ya Allah, anu berpihak ka rakyatna ya Allah ya Rahman ya Rahim. Waatina su'alana mangga pamaksadan masing-masing, ucapkeun ku lisan, katekeun ku manah hoyong naon wae, suhunkeun ka Allah. Waatina su'alana ya Allah. واغفر لنا ذنوبنا اللهم انا نسالك سلامه في الدين وعافيه في الجسد وزياده في العلم وبركه في الرزق وتوبه قبل الموت ورحمه عند الموت ومغفره بعد الموت. اللهم اغفر علينا في سكرات الموت والنجاه من النار والنجاه من النار والنجاه من النار والعفو عند الحساب. Rabbana wa tusikul bala ba'da ya baitana wa lana mila buka rahmatan inna kamtawab. Ya Allah, dur abdi, keluarga abdi, rencana abdi anu berjuang di agama, tangta iman ya Allah, hasilkan segala maksadna ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilna jannata mal abrar wa adkhilna jannata mal abrar wa adkhilna jannata mal abrar wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka ijaba al fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu anu tiasa ngasangkeun kirang sareng ngapunten hapunten ibu bade ngapunten para bapak bade ngapunten santri bade ngapunten hadirin mujajakumullah hasan jajaja wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.